Mantan pernah dimiliki meski ayeuna ukur aya dina ngimpi. Pernah duduaan meski nyatana ayeuna tinggal kenangan. Pernah nyieun bunga meski ayeuna ukur nyesakeun masalah. Masalah dina ieu mana bisa ridho hese poho eta nu sidik ayeuna ku urang kaalaman. Nyiwit pipi, mengek iru, ngajajanan baso, kaulaman bareng, eta teu ida-ida teuing, tapi hal eta nu sidik ku urang hese dipohokeuna. Mantan kenanganna masih aya, masih jelmana teuing ka mana. Mantan manusia tanpa perasaan namun tetap aya dina emutan.